Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan kasiro. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, urang ngalajenkeun pembahasan minggu kemarin berkaitan dengan makna al-afu. Kalau di ayat sebelumnya berkaitan dengan kisos, afu itu artinya tidak menuntut kisos. Tidak menuntut kisos, bahkan meridokan diat. Itu afun dalam kisos. Sedangkan afun di surah Al-Baqarah ayat 219 ini berkaitan dengan infak. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang apa yang diinfakkan itu, maka turunlah ayat ini. Wa yas'alunaka madza yunfikun qulil afwa, dan mereka akan bertanya kepadamu tentang apa yang harus diinfakkan itu, maka jawablah al-afu. Afu itu kemarin suka diterjemahkan maaf, namun berkaitan dengan infak bukan maaf. Menginfakkan apa? Maaf. Itu bukan termasuk infak. Jadi afun di sini maksudnya adalah kelebihan dari kebutuhan. Kalau dari ayat sebelumnya ini berkaitan dengan khomer. Yas'alunaka 'anil khomri wal maisir. Mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang khomer dan juga maisir. Khomer minuman keras, maisir judi. Kata Allah, wa fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi. Dikatakanlah dalam khomer itu ada dosa yang besar dan juga manfaat untuk orang-orang. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Tapi dosanya lebih banyak lebih daripada manfaatnya. Maksudnya teh tong ngala manfaat nu saeutik itu ku ngorbankeun meunang dosa nu badag entong. Nah, baru wayas alunaka madza yunfikun, dan mereka akan bertanya kepadamu apa yang harus diinfakkan. Nah, ini berarti kata para ulama korelasi ayatnya itu, kaitannya itu bahwa kalau harta tidak dipakai kanu bener, kaluarna teh kanu salah. Di lamun teu dikaluarkeun kanu bener, harta mah kaluar na teh dinu salah. Karena harta itu asal artinya ma'il, ghairu sabit, za'il. Selalu berpindah-pindah, selalu berubah-ubah tempat. Tadi aya di tukang sate, terus berang aya di tukang soto, sore di Cesiti. Terus muter gitu nya. Duit mah gitu. Nah, kalau dia tidak disalurkan kepada yang manfaat, maka otomatis akan keluar pada yang mudarat, pada yang tidak bermanfaat. Nah, antara dari manfaat ke mudarat itu ada yang pasti dibutuhkan oleh manusia. Nu pasti dibutuhkan ke manusia mah biasana tidak ada tawar menawar.
Seistilahna lamun keur beas keur tuang mah eta mah pokok diutamakeun. Sabab jelema indit isuk balik isuk Nah, eta teh melaan taun teh, melaan beuteung. Nah, baru ketika tos mempunyai kelebihan beuteung geus seubeuh, duit aya keneh, tarek dikumahakeun. Nah, itu. Kalau tidak diinfakkan, itu kemungkinan besarnya kepada perkara-perkara yang madaroh, yang mengandung dosa. Yang minimal kalau tidak mengandung dosa, karena perkara nu mubah. Ya, dalamun pas ya, pangwakamah aya leuwihna keur sapopoe pas, lain pas di pas san. Teu pikiran keur perkara nu lain. Pangwakamah anu haram meureunnya keur anu mubah oge, lamun keur anu kabutuh pas-pasan moal kaemutan. Tapi untuk yang mempunyai kelebihan dari kebutuhan, eta teh gogodana gede. Lamun teu kanu mubah kanu madaroh. Makanya oleh Allah Subhanahu wa taala jalan keluarnya itu diberikan, yaitu dengan infak. Karena infak itu menyelamatkan kelebihan harta kita dari kemubaziran atau dari sesuatu yang tidak berguna atau bermanfaat. Kalau tidak ada itu, banyak yang mubazir harta orang. Contoh kayaknya makanan. Aya nu kapiceun. Aya. Lebih loba nu kapiceun nu katuang. Tuh, nya. Kadang katanya makanan itu ada atau bahkan lebih banyak daripada yang kita makan. Lamun misalnya kudu dituang sadayana, ngadon mata ngapnya warag da moal ka saepkeun sadaya dikersakeun ka saepkeun sadaya lagi kan efekna goreng. Terus kumahakeun atuh? Biasana simpen we na kulkas. Simpen nepikeun ka basi. Di kulkasan teh ameh henteu basi, gancang. Ieu geus di kulkasan basi keneh. Teu kabayang ieu nyimpenna iraha. Ya. Makanya daripada itu basi ya, justru orang kudu enggal-enggal geus pasikeun ka batur tong teu ngemutan engke komo urang mah geus puguh aya penghasilanana rezeki mah aya kaluarkeun we enggal-enggal daripada teu kaanggo. Kalau misalnya tidak termakan si makanan itu sampai basi, kan itu jadi tuntutan ke orang mubazir teh, kita bakal dituntut orang teh. Kenapa kamu punya makanan tapi tidak kamu makan? Kalau kekenyangan, kenapa tidak kamu berikan? Kalau tidak suka, kenapa tidak kamu berikan pada orang lain? Sementara orang lain itu membutuhkan. Nah, nepi kaburu kesejabina. Nah, itu jadi tuntutan nanti di akhirat. Makanya makanan mah daripada kelebihan mending kekurangan. Mending kekurangan. Pas mah da pasti nu dipika hoyong. Masa teh kieu daripada cenah aduh lapar keneh nambah we tah. Aya tos ditambah teu seep. Mending oge aduh lapar keneh geus. Daripada nambah teu beak dikersakeun beake kamerkaan, Pak. Mending itu lebih baik. Nah, itu jalan keluar dari Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, walaupun misalnya kapake tapi eta harta teh dina perkara nu haram, sarua itu disebutna mubazir. Ya. Entu abi mos kapake ka diskotik, tah teh disebut manfaat mubazir. Abi mah dipake judi online, henteu teu manfaat, mubazir. Jadi mubazir itu bukan hanya tidak tergunakan, tetapi digunakan pada jalan yang salah pun juga disebut mubazir. Kalau sudah seperti itu, ikhwana syayatin, itu adalah saudaranya setan. Nah, makanya ikhwatimah rahimakumullah,
ada jalan keluarnya, infak. Infak itu ikhraju malit thayyibi. Infak itu mengeluarkan harta yang baik. Berarti lamun ngaluarkeun harta anu buruk teu disebut infak. Nah, lamun anu sae dinu awon, sae awon? Nu sae dinu awon, sae awon? Infak menang mau sae awon? Awon. Lamun anu awon dinu sae? Awon dina sae, mah dinu sae dinu awon, sae awon. Tadi mah menang mau awonnya diinpakeun dinu kasayan, sae awon? Awon. Ieu mah menang usaha dipake judi. Awon keneh? Jadi kudu duanana nya, duanana teh kedah sae boh menangna atawa boh ngaluarkeun maka ikhraju malit thayyibi fi taati, dalam ketaatan, ibadah, sedekah, membeli untuk belajar, menutup aurat, itu taat. Wa mubahat, dan juga perkara-perkara yang dibolehkan. Misalnya naik kuda, jalan-jalan, itu kan dibolehkan, tapi bukan bentuk ketaatan. Itu disebutnya infak juga. Secara bahasanya. Jadi berpahala atau tidak itu, kalau yang ketaatan mah sudah pasti, kalau yang mubahat itu diniatkan dalam bentuk perintah Allah Subhanahu wa taala. Contoh, jalan-jalan teh urang ngaluarkeun artos ke jalan-jalan eta aya pahalaan teu? Aya ada mubah. Nya cuma jalan-jalan teh dina raraga ngapungahkeun anak pamajikan. Eta mah aya pahalaan. Nya anak pamajikan sorangan kade. Anak pamajikan batur. Anak pamajikan sorangan. Nah, tuh, jadi itu infak itu. Jadi dibatasinya satu, hartanya yang baik itu yang halal. Kedua, dikeluarkannya pada yang baik, ketaatan atau minimal perkara yang mubah. Berarti kalau hartanya dapat dari yang buruk, dari yang haram, walaupun dikeluarkan untuk ketaatan, itu tidak disebut infak, mau pahalaan. Atau sebaliknya, menang natinu alus, tina usaha, tina digawe, dikeluarkan kanu haram, itu disebut infak, sanajan loba. Alhamdulillah bisa infak KLC. Nah, aja sih. Nah, ikhwatimah rahimakumullah. Jadi tips nyawer itu tidak termasuk kepada infak. Agustusan mah perkara mubah. Jadi itu diperbolehkan. Karena perayaan yang tidak diperbolehkan itu berkaitan dengan perayaan pribadi, kelahiran manusia. Kalau organisasi dan sebagainya itu diperbolehkan. Kumaha dipakena anu aneh-aneh, tengah selain tanggung jawab urang. Mohon KDW tanya Agustusana iraha bisi September. Nah, kemudian itu satu, kalau bab infak itu naon anu diinfakkeun anak, data tadi akun kayak orang bahasnya. Nu kadua kasahakeun gitu. Jadi itu seolah-olah hayang aya pahalaan ngaluarkeunana teh kasaha kitu. Maka di surah Al-Baqarah 15, yas'alunaka madza yunfiqun. Mereka akan bertanya kepadamu apa yang diinfakkan itu. Qul ma anfaqtum min khairin, katakan apa yang kamu infakkan dari kebaikan itu, falil walidaini, untuk kedua orang tua. Wajib tuh nalang nanggung orang tua.
Lamun kolot nanggung nalang budak wajib da amanahna. Lamun budak nanggung nalang kolot wajib tuh? Tidak. Dia tidak wajib budak kolot mah, kecuali kalau kolotnya itu tidak punya penghasilan, tidak punya harta. Nah, kemudian juga dia dalam keadaan papa miskin, maka yang wajib menafkahinya anaknya sendiri. Tapi yang kolotna aya cukup mah teu wajib. Itu maksudna ka dieu yung fikun infaknya kebaikan. Nu pokok mah nu wajib mah nu jadi tanggungan. Nah, siapa? Diri sendiri. Kemudian tanggungan istri, kemudian juga anak. Eta nu pokok. Makanya anak istri di sini tidak dikatakannya. Balil walidaini. Jadi nu utama mah infak yang sunat itu ka indung bapa heula. Sanajan indung bapa aya tapi mun mere infak ya pahalaan ya. Teu kudu artosna bisi leuwih loba. Teu kudu perhiasan bisi si mamanya si bapa leuwih loba tibatan urang. Naon bentukna, naon we anu disukai, bab itu pakaian, mau itu Al-Quran, mau itu buku, mau itu makanan kesukaan, itu juga termasuk infak. Jadi diperbolehkan. Palil walidaini untuk kedua orang tua, bari sakapeungnya kitu teh nya urang mere ka indung jeung bapa jang lebaran teh. Lebaran dibagi-bagi deui ka anak urang. Ku anak urang mama yang nyimpen ka urang deui. Jadi balik deui. Kadang mah gitu, tapi minimal duitna eta tapi muter ka hadianana ka bagian kabeh. Nya duit eta 100.000 dibikeun ka indungna. Di indungna teh bikeun deui ka incuna balik deui ka urang deui ta. Tapi semuanya dapat pahala. Indahnya Islam itu bisa seperti itu. Itu dua orang tua. Yang kedua akrobin, kerabat dekat. Kerabat dekat teh berarti adik kakak, sepupu, saudara, paman, kakek nenek, termasuk sebenarnya kerabat. Kenapa? Karena kalau kita infak kepada kerabat itu pahalanya itu dua, pahala dari infaknya dan pahala silaturahminya. Agar tidak angger mau putus silaturahmi jeung dulur mah justru anu nginjem 100 teu dibalikeun eta nu mutuskeun. Nah, akrabin. Nah, sudah kalau kerabat sudah itu tidak harus tartibnya, maksudnya kieu. Ta bulan kamari mah geus mere ka indung bapa. Indung hayang mere kasih emang, kasih uwa. Tenan naon. Da ka kolot oge teu mere tenan naon da atos. Kemudian ayeuna kerabat atos. Nah, bulan harup mah hayang ka anak yatim. Jadi ka anak yatim. Jadi lain hartina tartib we. Tiap boga teh ka indung deui. Ikan lain teu dan tidak. Jadi ini bukan tartib. Nah, anak yatim itu orang anak yang di bawah akil balik yang sudah meninggal ibu dan bapaknya atau ibunya atau bapaknya, itu disebut sebagai yatim. Gitu. Yang kedua masakin. Masakin mah terus gede, dewasa. Makanya lebih diutamakan anak yatim lah. Anak yatim mah belum punya penghasilan. Masakin mah gede bisa usaha. Masakin dia punya penghasilan tapi teu cukup, makanya harus dibantu. Nya lamun karek bisa eukeur tuang-tuang mah atuh urang bantuan tah. Misalna eukeur sakolana, keur ngajina, atawa misalna lamun urang nyumponan we nyuplai keur beasna we nya. Nah, dia punya uang bisa mengalokasikan untuk yang lain, ke sekolah budak, keur meuli baju. Jadi kebutuhan dasarnya sudah terpenuhi.
wabni sabil, dan juga orang yang kehabisan bekal di perjalanan. Kehabisan bekal di perjalanan itu adalah yang bisa jadi di lembur nama beunghar, tapi kabeakeun jalan bisa kabeakeun jalan, kabeakeun bekal atau misalnya kecopetan atau apapun itu kondisinya ya, sampai dia tidak punya harta, dia seperti orang miskin di lembur orang lain. Nah, apakah dibatasi ini saja? Tidak, tapi ini yang lebih diutamakan. Misalnya, wama taf'alu min khairin, dan apa yang dikerjakan dari kebaikan, fa innallaha bihi alim, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Ada yang mengatakan ayat ini turun sebelum kewajiban zakat termasuk mustahikna. Jadi sana baheula lama sampai aya mustahik teh ini yang kalau kita mengeluarkan harta teh, tapi setelah ada kewajiban zakat mah ditentukan bagian dan hartanya, kemudian ditentukan penerimanya. Shadaqatul lil fuqara, fakir, wa masakin, wa wa amirin alaiha, kemudian juga mu'alaf qulubuhum, kemudian juga firikob, wagorimin, fisabilillah, wabisabil. Itu 8 asnaf. Ada yang masih miskin, ibnu sabil, ada yang tidak termasuk lagi mustahik zakat, yatama, akrobin, walidaini. Yatama masih tetap berhak infak mah, tapi anu ibnu sabil jeung masakin mah selain berhak infak, dia berhak zakat. Jadi lamun zakat mah si miskin jeung si ibnu sabil teh bisa minta, nuntut dan memang hakna. Tapi kalau infak itu tergantung yang memberi. Umat taqallu min khairin fa innallaha bihi alim. Beberapa hadis juga menunjukkan bahwa infak yang lebih baik itu ialah infak selebihnya dari keperluan kita. Nah, ini berdasarkan ke ayat tadi, yasalunaka madza yunfiqun qulil afwa. Nah, di sini di yang paling bawah riwayat Al-Baihaqi dari Jabir bin Abdullah anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bimisli baydati minad dhahabi. Dari Jabir bin Abdullah bahwa seorang menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membawa emas sebesar telur. Nah, faqala ya Rasulullah, hadhihi shadaqatun, ini mau aku sedekahkan. Wa ma taraktu li malan ghairuha, aku tidak punya harta selainnya. Tuh, jadi zaman Rasul mah nu miskin teh boga emas sagede endog. Endognya sakumaha saberagam? Hiji endog. Tapi lain berat nadanya. Da emas mah berat. Taro aya mah 50 gram ya. 50 gram saon berarti 100 gram. Tah teh jelema miskin baheula. Aya nama nu boga 100 gram teh. Jadi senang, tidak punya yang lain, ayang disedekahkeun. Nah, qala fahadafahu bihan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi membanting bongkahan emas itu. Digolongkeun berarti. Nah, palau asabahu lauja'ahu, kalau bongkahan emas itu mengenainya pasti akan menyakitkan sekali. Sumakola, kemudian Nabi berkata, yang toliku ahadukum, salah seorang di antara kalian pergi payan kholi'u min malihi, kemudian yang melepaskan diri dari hartanya, summa yusiru iyalan ala nasi, kemudian menjadi miskin lagi meratap meminta-minta pada orang lain. Jadi Nabi geus apaleun jelema ieu mah lamun di bikeun emas teh jadi boga alasan erek bara main. Tah kitu dak ku Nabi teh dialungkeun. Nah, Nabi meuni kitu-kitu teh nu rek infak bukan, tapi Nabi tahu orang ini dia ingin menjadikan alasan karena sudah berinfak, karena dia ingin meminta-minta pada orang lain.
Pak sodako apa emas abi 100 gram geus dibikeun disodakokeun. Karena itu pantas sebetulnya. Cek anu mere teh atuh teh lain pake we keur sorangan, make disodakokeun. Nah, ada yang berpendapat cenah justru supaya dapat pahala saya teh. Ternyata disalahkan oleh Nabi karena Allah tidak menuntut berbuat kebaikan dengan memadaratkan diri sendiri. Nah, maka diri sendiri. Oke, ada memadaratkan diri sendiri, ada mementingkan orang lain. Tapi dia tidak madorot, isar eta mah. Kalau dia memberikan pada orang lain, manehanana kalaparan, eta mah teu meunang. Tapi kalau dia itu memberikan pada orang lain, manehna teu kalaparan aya keneh, itu boleh isar. Ya, isar. Jadi mesti eueuh deui eta sangu teh, duit teu boga deui. Urang heula, namun bisa bagi dua. Tapi lamun teu ngan ukur sakitu-kituna urang. Ya. Nah, tapi lamun misalnya orang teh duit aya keneh, keur balanja aya keneh, di imah aya keneh, terus aya batur lapar, bikeun ka batur heula, urang mah nyokot deui itu isar. Jadi isar itu bukan dalam artian memadaratkan diri sendiri. Ieu jadi dalil mun aya nu rek pinjem duit, urang butuh mah tong dibikeun. Mun bahasa naon teh? Bahasa kiwari mah duit rasiko bulanan keur sadidinten mah tong diinjemkeun. Sabab eta mah eukeun kabutuhan sorangan. Tayangan duit tiis lamun rek pinjemkeun mah. Jadi ulah nepi ka urang teu masak, teu barang tuang gara-gara ngabantuan batur injem utang. Tidak boleh. Jadi harus proporsional. Jadi Islam mah proporsional. Kemudian juga bagi orang miskin pun tetap harus berusaha. Jadi nu miskin oge tetap kudu infak. Dapat mengorbankan harta tetapi besar dan kecilnya terserah pada kemampuannya. Abi mah tara naon da isin paling bisa ge 1000. Nya 1000 keluar tuh. Entong ieu da bumentus da miskin entong. Karena orang yang miskin sekalipun bisa jadi punya kelebihan baik itu makanan atau uang suatu waktu suatu ketika, di sanalah dituntut untuk berinfak. Jadi jangan berlindung karena kita miskin tidak mau berinfak. Nah, tidak, justru orang kudu jadi ibrah keur jelema beunghar miskin-miskin ge urang mah getol infak. Ya, komo lamun dibeungharkeun ku Allah sigana teh nya. Nah, makanya tidak berkaitan dengan kaya atau miskin infak mah, tapi siapa yang berniat untuk berinfak dia bisa. Bahkan dengan dikersakeun tuh boga pisan nganukur ke kabutuhan pisan sa Rasul kullu ma'rufin shadaqatun. Setiap kebaikan itu jadi sedekah bagimu. Pak lamun teu bisa kebaikan apapun walau anta ko ahoka biwajhin tokin, walaupun kamu bertemu dengan saudaramu dengan wajah yang manis, nah itu lagi jadi sodako. Jadi jelema miskin anu beriman mah gitunya tepi karunya maksudna teh teu ngajual ka susah. Ya, tengah jual kasusah sebab hayang dibere, hayang ditulungan, itu tengah jual kasusah. Nah, waduhan bahkan sampai orang itu tidak tahu kalau dia itu berkebutuhan. Bahkan sampai seperti itu. Nah, makanya ada salah peluang. Kenapa? Karena tuntutan beriman itu sebagai orang yang bertakwa ada 3. 1, tuntutan untuk hati, iman, iman kumaha kanu gaib. Kanu gaib itu kata para ulama ya bukan Allah, da Allah mah geus bogo aya. Takdir geus bogo udah terjadi, tapi pada hisaban, pada hari kebangkitan, pada hari kiamat eta mah can pernah kajadian nu geus maot oge teu ngabejaan. Makanya itu tuntutannya harus beriman
karena eta. Atau bil ghaib itu ketika tidak ada orang lain tapi dia tetap melakukan kebaikan, itu gaib. Nuka dua tuntutan badan, wa yuqimunas shalah, eta ibadah tuntutan badan. Nuka tilu wa mimma razaqnahu yunfiqun. Jadi takwa mah bisa dicapai itu dengan 3 aspek. 1 hati, iman. 2 badan, salat. Contohnya 3 infak, mengeluarkan harta. Nah, kemudian khotimah rahmatullah, nah ini Allah ngabubungah Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Katakanlah sesungguhnya Tuhanku melapangkan rezeki bagi siapapun yang dikehendaki min ibadihi dari hambanya. Degreg tuh. Bejakeun Allah mah bakal ngalapangkan rezeki ka saha nu dipikir sakumantenna. Degreg tuh. Degreg kunaon? Degreg ditangtukeun, degreg mun ditangtukeun. Jadi dikersakeun teu ditangtukeun rezeki urang lapang oge regreg. Da eta mah ka masalah teu kumaha Allah we. Komo deui lamun urang ditentukeun lapang rezeki. Ngan maksud teh tong nepikeun ka buru musuh atawa gelisah gitu kana rezeki anu teu jadi milik urang. Entong gitu. Da Allah kan nangtukeun. Makanya orang yang hasud itu tidak percaya bahwa Allah itu adil memberikan rezeki pada siapa yang dikehendakinya. Nah, itu disebut hasud, itu ada kaitan dengan akidah. Nah, itu wayaqdiru lahu, aya anu digeureutkeun oge. Artinya kurang jelema lamun geus dibuka lawang rezekina teu katampung, teu katahan. Anu asalna teu boga sagala ayeuna jadi boga sagala. Naon we carana nya, Bu? Aya nu sabalikna, boga sagala jadi teu boga sagala. Banyak kan itu kejadian. Allah yang menentukan. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu, dan apa yang kalian infakkan dari sesuatu pun Allah lah yang akan menggantinya. Tenang teu? Tenang, infak teh sabab naon nu ngagantina Allah. Mun teu dibere nuhun tenang teu? Lamun teu dicatat teu make kwitansi. Jadi cenah Allah yang akan menggantinya. Dengan apa menggantinya? Tong kabayang teh diganti ku duit deui leuwih loba, kumaha Allah we gitu. Sebab Allah yang lebih tahu kemaslahatan untuk menggantinya. Ada yang diganti dengan kesehatan, ada yang diganti dengan terhindar dari kecelakaan, ada yang diganti dengan anak dan istrinya itu soleh-solehah. Beda-bedanya Allah ngaganti. Kumaha Allah we tong riwang. Bahwa khairur razikin, dan Allah sebaik-baiknya pemberi rezeki. Tuh tong ngariwang Allah bakal ngaganti jeung merena ge anu hade. Berarti memang ada di antara Allah yang juga dianggap memberikan rezeki dalam artian nisbinya, sebagai pemberi rezeki. Contoh dunungan anu meuli kan eta teh jalan urang mendapatkan rezeki, tapi secara nisbi bukan mutlak seperti Allah Subhanahu wa taala. Tah Allah mah selalu baik, merena nu halus oge carana oge anu halus. Allah mah kitu memberi rezekinya itu. Tidak seperti manusia. Nah, kalau ditingkatkan infak itu ada 3. Al-afu tadi yang pertama, yaitu kelebihan dari kebutuhan. Kelebihan dari kebutuhan itu tidak harus menunggu semua kebutuhan terpenuhi, tapi bisa juga semua kebutuhan itu sudah di porsinya ada, bagiannya sudah ada, baru katingali oh iya leuwihna. Contoh misalnya sabulan teh gajihan ke listrik ye,
percaya ieu keur beas ieu keur anu tah eta teh can kaluar tapi bisa aya katingali leuwihna. Berarti kan Islam teh mengajarkan orang memanajerial keuangan tong nepi ka lebih besar pesak daripada pasak daripada tiang. Nah, itu terus ditanyakan sebenarnya ini teh berkaitan dengan infak atau zakat. Ada yang mengatakan setengah ini berkaitan dengan infak. Karena kalau infak itu dikatakan kelebihan dari kebutuhan. Tidak mungkin zakat itu kelebihan dari kebutuhan. Zakat mah kebutuhan kudu dikeluarkeun. Jadi ketika alokasikeun teh zakat mah wajib. Tapi kalau infak itu kalau ada kelebihanana. Makanya ayat ini berkaitan dengan infak bukan berkaitan dengan zakat. Zakat mah harus dikeluarkan. Lebih lanjut Syekh Wahbah Az-Zuhaili dalam Tafsirul Munir mengutip tafsir Bahrul Muhit menyatakan bahwa ayat yas'alunaka madza yunfikun diturunkan berkaitan dengan sekelompok sahabat yang pada waktu itu mendatangi Nabi Muhammad SAW seraya berkata, kami tidak tahu mengenai harta mana yang diperintahkan untuk diinfakkan. Lalu ayat ini turun, itu yang diinfakkan itu adalah harta kelebihan dari kebutuhan. Eta tong kabayang teh pas gajian imbalan Jawa nya puntennya. Eta di imah oge mun baju tara kapake teh kelebihan infakkeun. Mun barang teu kapake tara kapake deui infakkeun nya. Jadi kabayang teh tong artos wae. Tapi barang-barang yang sudah tidak terpakai oleh kita itu kelebihan dari kebutuhan. Tak keningnya kade ibu-ibu sepatu sabaraha sepatu kaundangan, sepatu olahraga, sepatu skate, sepatu pendopo. Jam oge beda-beda. Jam olahraga, jam kerondangan. Tiu wah komo tiu mau mas nepi ka siga ieu we. Nah, itu silakan tapi harus bertanggung jawab menggunakan. Lamun geus kalewat wae tah tiung ieu mah geus embung make ingat dipakai. Nah, pakai. Maksudnya bapak-bapak mah jarang biasanya sabab dipeleter we eta. Nah, itu biasanya. Jadi lamun barang sudah tidak terpakai lagi itu teh kelebihan dari harta kita harus segera diinfakkan agar tidak jadi kemubaziran yang menjadi tuntutan kita di hari kiamat. Nah kemudian itu yang pertama itu tingkatan kahiji orang yang berinfak dari kebutuhannya. Nu kadua, infak dengan memilih harta yang ia cintai. Jadi harta nate ini anti klimaks dari orang yang memberikan infak tapi dari yang tidak dia sukai. Benarnya, eta bapak bade moal nate buah teh tebeuki buah bikeun ka batur. Nah, bukan, tapi ini mah dari sesuatu yang dia sukai juga. Jadi lamun meuli buah teh meuli 2 kilo, 1 kilo deui kasih mamakeun. Tah gitu. Jadi yang sama-sama bukan dalam artian apa yang kita sukai orang kudu diberikan, bukan, karena itu mah wajar. Fitrah manusia itu menyukai sesuatu dan belum tentu diberikan pada orang lain. Tapi yang maksudnya infak yang lebih baik itu kita sukai juga kita berikan pada orang lain. Sebab nikmat nate karasa urang geus ngarasakeun nikmatna tuangan eta tah urang oge hayang karasa nikmatna tuangan eta teh ku batur tah kitu. Di antara kebaikanana teh. Jadi harus harus meningkat entongan ukur sakadar ini nikmat eta tuang. Kudu nikmat kudu ningkat. Duh hayang batur ngerasaan ya nikmatna tuangan ieu aja. Ya, nah seperti itu. Jadi tingkat yang kedua itu.
Nah, ini dalam surah Al-Imran 92, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu sekali-kali tidak sampai kepada kebajikan yang sempurna sampai kamu menafkahkan sebagian harta yang kamu cintai. Eta wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Apapun yang kamu infakkan dari sesuatu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahuinya. Itu tingkat yang kedua. Tingkat yang ketiga itu infak dengan mengutamakan kepentingan yang lain padahal dirinya juga susah. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ini menceritakan tentang orang-orang Ansor yang mengutamakan orang-orang Muhajirin, ya. Padahal mereka pun juga sama dalam kesusahan. Wa mayuqa suha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Siapa yang dipelihara dirinya dari kekikiran, itulah orang-orang yang beruntung. Kalau Imam Al-Ghazali ini secara perunutannya itu membagi tingkatan infak itu satu. Infak yang paling rendah itu adalah infak nu kudu dipenta. Kana aja lo matenya mun dipenta kakara mere, teu dipenta mah. Tingkat kedua jelema anu infak teu kudu dipenta. Hidang eta berarti perhatian. Anu katilu sebenarnya orang yang berinfak dari apa yang dia sukai tadi. Keempat, infak mengutamakan orang lain. Paling tinggi itu orang yang tidak punya apa-apa tapi ingin berinfak. Jadi pas boga infak wae, pas eueuh sedih cenanya hayang infak eta. Lain anu hayang infak hungkul we. Aya henteu eueuh komo. Lain eta. Jadi tingginya itu orang sampai pada suka berinfak tapi pada kondisi dia tidak punya meni sedih tuh bisa infak teh. Nah, itu tingkat yang paling tinggi kata Imam Al-Ghazali. Insyaallah kita lanjutkan di ayat yang lain. Aku qouli hada wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.